Cak Kangjeng Nabi Musa ai lisan nu bersih teh nu kumaha? Lisan anu bersih tina dosa ulah aya gibah. Di jero hate ulah aya ujub, ulah aya takabur, bersihan geurang. Langsung sujud ceuri Kangjeng Nabi Musa. Ya Allah ya Rabbi asana moal aya hiji-hiji acan jelema lamun ngadoa hayang diijabah make lisan anu bersih. Pantar kula bae diangkat jadi nabi ku Gusti ku hese-hese teuing. Komo lain nabi mah. Cek Gusti Allah Musa lamun garasa hese make perantara batur. Deketan jelema nu lisana bersih, maneh menta doa ka dinya. Nu menta daratang we kaki mutar, kaki wahab, maneh menta doa pedagang-pedagang. Maka perantara di kaki mutar mah diijabah, kaki wahab diijabah. Lamun kaki Haji Pendi, beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta barang menta doa kanyana anggeus kabeh. Anggeus kabeh. Menta sing ade ulah sebarangan. Rugi sia ka dieu tadi. Nu geus rugi. Make perantara cik Gusti Allah datangan jelema anu bersih. Begitu didatangan ke jelema anu bersih nu mana ieu nu bersih teh hese. Unjukan deui Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah, Gusti jasana hararese. Sebab nu bersih teh hanya wali-wali Allah, sedangkan urang hayang nganyahokeun wali Allah teh kan hese. Cak Gusti Allah Musa maneh mere bae gerage ka fakir miskin. Maneh mere bae ge sedekah ka yatim. Sok kira gitu. Hayo laksanakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat silareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus kekersana Kiai Haji Wahab oge karerencangan simkuring Kiai Haji Udin, Kiai Haji Suyuti, kiai-kiai anu sanesna anu alhamdulillah aya Kiai Mukhtar guru urang sadayana, tuluy Sohibul Bait Kiai Haji Asmawi sekeluarga,
hukumna para kiai para ustad anu hadir di haflah anu sami-sami kusim kuring dimulyakeun nu mudah-mudahan para santri kiai ustad di paparinan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dibere ketenangan jiwa ku Gusti Allah tur dibere tararawakal ka Gusti Allah wabil khusus pisan anu aya digigireun kencakatuh sim kuring nu dikatuhu ketua Banser anu geus di exit di Banserna lantaran perebut bae berkat dicopotnya kadua ieu manusia langka anu pangkolot-kolot nakadeulina ngora padahal kolot geus eueuh mangpaatan ku pamajikanna geus hampir dipiceun manfaatna tapi alhamdulillah eksis ngaji getol sanajan teu dipake alhamdulillah segala rupa getol kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah dina wengi ieu di penghujung bulan Sya'ban menghadapi bulan suci Ramadan urang dikersakeun ku Gusti Allah kempal di tempat tepatna di Jingjing Jengjing Jengjing dina rarangka dina raga haul guru urang sadaya nu parantos ka ma'ruf Kiai Haji Bakri nu urang doakeun mudah-mudahan anjeunna nutos aya di alam barzakh dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana dipaparinan kanikmatan kubur ku Gusti Allah nu kolot mudah-mudahan teleh nyusul nyusul ka mana para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kiai Bakri teh kiai, putra-putrana jaradi kiai, minimal nyarupaan ka kiai lah. Ieu di dieu kiai malulu penerus perjuangan para wali Allah, penerus perjuangan para nabi. Mentak kiai mah diucapkan ku Kangjeng Nabi teh warasatul anbiya, ahli waris para nabi. Nabi mah maot teh henteu ngawariskeun pabrik egel, sepotek henteu, cingluh henteu, pabrik naon deui? Teu nyaho. Teu ngawariskeun sawah, teu ngawariskeun toko, teu ngawariskeun hutan, teu ngawariskeun laut, tapi Kangjeng Nabi mah ngawariskeun ilmu.
Setiap kiai ahli waris Kanjeng Nabi sebab aya ilmuwan. Ieu calon-calon ahli waris. Ahli waris saha? Wayah ka amin bae. Ba ahli waris jurig. Ahli waris Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teh satu acan dakwah besar-besaran dibere daek heula kholwah Kanjeng Nabi naik ka Jabal Nur. Masya Allah karim. Di Jabal Nur Kanjeng Nabi teh sorangan. Lamun nugus pernah naik ka Jabal Nur aya guha ngan saukur mahisa awakeun lempeng ka Baitullah. Di dinyalah Kanjeng kholwah tadarru ka Gusti Allah ngalengitkeun pikiran-pikiran dunia pepegatan heula jeung makhluk. Pamajikan ge ditinggalkeun ngamantepkeun batin ka Gusti Allah di guha sorangan bae. Masya Allah. Diulang deui ku Kangjeng. Terjalilah di bulan suci Ramadan. Kangjeng naik ke gunung yakni Jabal Nur. Kholwah Kangjeng didinya tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 dan selanjutnya. Kangjeng di bulan eta teh puasa. Puasa bukana dengan sakadar sasiripit, 2 siripit, 3 siripit cai. Korma sabelah atawa hiji. Ke saur kitu deui. Siripit, 2 siripit, 3 siripit, korma hiji. Kitulah Kangjeng teh salila bulan Ramadan. Nu mantak bulan Ramadan teh bulan tapa. Lamun urang nurutan Kangjeng Nabi atuh tapa. Bukana wayahna urang jengjing. Jengjing ke bukana ta sasiripit. Siripit tende. Ke semenit siripit deui, siripit tende. Ke setengah menit siripit deui, siripit. Barang diinget-inget samuk gede. Lain tapa. Jadi puasa teh tapa sebenarnya mah. Lamun para wali Allah bisa hiber, wali sanga bisa hiber, geus puguh Tuan Syekh Abdul Qadir. Ulah jauh-jauh ka wali sanga diurang. Syekh Mansuruddin bisa hiber. Kiai Khalil Bangkalan bisa hiber. Loba kiai-kiai nu bali sahiber. Ieu teh tapa. Kangjeng di luhur gunung siripit tapa. Kangjeng ke kapanggih deui saur. Tapa datanglah ke tanggal 24 Ramadan. Turunlah Al-Qur'anul Karim sakaligus ku Gusti Allah ka langit dunia. Wakila tanggal 27 Ramadan. Hasil tapak Kangjeng Nabi teh kira-kira boga wahyu. Bentuklah Al-Qur'anul Karim. Nu mantak kuari dilanjutkan ku para sahabat, ku para tabi'in, atba tabi'in, para aulia-aulia Allah, para ulama ngalanjutkeun warisan Kangjeng Nabi. Quran bentukna.
ulah neangan salian ti Quran hayang naon aya di Quran. Sebab ieu wahyu nu diturunkeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi hasil tapa. Urang endek berpolitik, Al-Qur'an buka. Urang endek berekonomi, Al-Qur'an buka. Urang endek berbudaya, Al-Qur'an buka. Aya awewe nyiduhan ka urang, buka Quran. Pewet. Ya, Quran buka, Masya Allah. Idh qala Yusuf. Ulah nanya ka Badu Salam. Sok tual toel sia mah. Buka Quran. Hayang naon? Hayang teterak ditembak. Quran. Hayang teterak dibacok. Quran. Kukula pernah diijazahan, beneran nih. Tah ngaji beusi hayang teterak dibacok tak baca, dibaca kuliah. Sabaraha ke ai kuduna mah 20 hiji, mah haji mah cukup 7 poe. Bener sih, bener dibaca kuliah. Hamim ain sin qaf kaf ya ain so terus dibaca kuliah. Mal dibaca ku jadi rekaman Gusia. Di puasaan kuliah. Menang 7 poe lapor ka kula. Coba. Siap. Coba ku kula maka besok. Getih ha. Lain salah guru lain. Ngawiridna teu bener. Ngawiridna teu bener. Ieu dibere deui ku kula. Ya, dang banser, wirid. Wirid kujan 20 hiji poe. Masya Allah, begitu ditojok make jarum. Asup jarum. Teu bareres. Teu bareres. Tah, itu buka Al-Qur'an, tapi urang jisoka mah Masya Allah. Ulah coba-coba kaki Wahab gitu. Ulah coba-coba. Pokoknya coba ge make golok rompang. Materak. Urang besar kemis, urang sepatan lamun neangan kajagoan ka jisoka. Ka jisoka beneran gua lama. Anu dibere pelor, anu di inuman susu dan lain sebagainya. Jarago. Urang jisoka mah henteu. Urang jarago. Tah, ieu Al-Qur'an. Hayang naon buka Al-Qur'an tapa. Matak syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudal linnas. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Alladzi unzila fihi al-Qur'an, nu diturunkeun di bulan Ramadan Al-Qur'an. Sebagai petunjuk jang manusia. Ndek hayang naon bae buka Al-Qur'an. Ndek hayang naon bae buka coba ge Al-Qur'an. Nu matak pangjore-jorena umat Islam teu bisa maca Quran. Geus teh mah pamustungan tong. Pamustungan lamun umat Islam teu bisa maca Quran. Waduh cenah kiai kumaha kula mah geus kolot. Belajar. Asana poekeun cenah ieu nih. Ah, lamun teu bisa ngadeukeutan. Ngadeukeutan nu bisa maca Quran. Asal deket bae, asal nyana maca nyana deket ke mere duit. Asal aya nu maca Quran nyana ngadeuketan ke mere duit. Eta ganjaran gede. Nu macana bungaheun nyana menang ganjaran. Asal kenceng nu tadina setengah juz ge macana jadi sajuz. Jadi ku ari mah lain karena Allah karena duit. Karena duit. Tah ngadeuketan. Lamun di kitab dicaritakeun hiji jelema hayang deket jeung Allah ku hese jasa, hese hayang deket jeung Allah. Ku baca Quran teu ngadeukeutan ka Gusti Allah kan deket ba perasaan. Ku maca sholawat can rasa deket bae ka Gusti Allah kan perasaan deket mah. Sebab kanyahoan kan jelema mah loyog-loyogna. Ulah make ilmu kasyaf, make ilmu mantek baheula kajahoan ngaranna ilmu pasti sebab 2 kali 2 4. Ulu insan hayawan. Gambaran naon bae nu aya di benak hati ngadorong kana ngalaksanakeun jeung ngadorong kana datang. Coba ge. Gambaran di jero hate teh toko, isukna urang langsung ka toko.
Gambaran di jero hate teh motor, isukna dideleukeun we motor nu mana nu aing. Gambaran di jero hate sarwiti, isuk ka sarwiti. Gambaran. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ngaji. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ibadah. Ieu nu mantak cara ricing di dieu ieu emang kumaha kitu. Gambaran di jero hatena. Naon? Aya gambaran di jero hate sok gerage. Gambaran sesuatu nu aya di benak hati eta teh ngadorong kana hayang ngalaksanakeun. Coba ge. Nu mantak daraek Mas Antren aya gambaran di jero hate hayang bisa ngaji, dimulai ngaji amil, nasrib. Himah tambah deui lantaran can pati bisa ieu naik jurumiyah terus sorop. Ngelal, datang ka ngelel. Gambaran di jero hate teh hayang bisa ngaji alfiah neangan guruna terus gambaran-gambaran ieu lah anu ngadorong kana datang. Tah. Deum matak lamun hayang deket jeung Allah kumaha ibadah tapi tidak deket bae. Contoh. Cek Gusti Allah hei Musa. Ngadoa maneh ka kaula make sungut anu bersih niscaya ku kaula bakal diijabah. Kangjeng Nabi Musa ngadoa bae ka Gusti Allah teu diijabah-ijabah. Sakali, dua kali, sapoe, dua poe, sampai ka saminggu. Cek Kangjeng Nabi Musa Gusti, ieu abdi ngadoa ka Gusti tapi pancan diijabah keneh bae apakah aya kakurangan? Make lisan anu bersih. Cak Kangjeng Nabi Musa ai lisan nu bersih teh nu kumaha? Lisan anu bersih tina dosa ulah aya gibah. Di jero hate ulah aya ujub. Ulah aya takabur, bersihan geurang. Langsung sujud ceuri Kangjeng Nabi Musa. Ya Allah ya Rabbi asana moal aya hiji-hiji acan jelema lamun ngadoa hayang diijabah make lisan anu bersih. Pantar kula bae diangkat jadi nabi ku Gusti ku hese-hese ting komo lain nabi mah. Cek Gusti Allah Musa lamun ngarasa hese make perantara batur. Deketan jelema nu lisana bersih maneh menta doa ka dinya. Nu mentak daratang we kaki Muhtar kaki Wahab maneh menta doa pedagang-pedagang. Make perantara di kaki Muhtar mah diijabah, kaki Wahab diijabah, namun kaki Haji Pendi beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta barang menta doa kanyana anggeus kabeh. Anggeus kabeh. Matak sing ade ulah sebarangan. Rugi sia ka dieu mah kaji. Nu geus-geus rugi. Make perantara cek Gusti Allah. Datangan jelema anu bersih. Begitu didatangan ke jelema nu bersih nu mana ieu nu bersih teh hese. Unjukan deui Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah Gusti, jasana hararese. Sebab nu bersih teh hanya wali-wali Allah, sedangkan urang hayang nganyahokeun wali Allah teh kan hese. Cak Gusti Allah Musa, maneh mere bae gerage ka fakir miskin. Maneh mere bae ge sedekah ka yatim. Sok gerage. Hayo. Laksanakeun. Bener ku Kangjeng Nabi Musa yatim dibere. Oh, yatim mah dibere duit 1.000 perak 10.000 moal doakeun da teu eureun-eureun. Yatim mah dibere duit 100.000 bae 100.000. Geus teu kicep-kicep. Masyaallah mudah-mudahan eta Ki Wahab dipanjangkeun umurna. Beuh eta Ki Wahab mudah-mudahan dibere gagah bae, dibere bisa kawin deui. Otar neretet bae teh yatim. Yatim mah neretet bae liwat Haji Pendi teu mere. Saya tah Haji Pendi mudah-mudahan teh ku galedeg. Yatim. Coba ge. Fakir lah asal dibere. Urang muzaarah ka Banten. Mere boro-boro gede. Mere boro-boro 1.000 perak. Oh, ngadoakeun ge. Mudah-mudahan panjang umur sing bisa ka Mekah nage 100 kali. Oh, umur ge 100 tahun. Nggak ngejek trek bet. Sap ngan 1.000 dak mun dibere 100.000 ngadoa ditangkap aya 1.000.
Iya Kangjeng Nabi Musa dibere konsep ku Gusti Allah, bere fakir miskin, bere yatim piatu. Coba ge, nyana ngadoakeun teureun-eureun, sedengkeun jelema makan bosenan. Lamun ngadoa sakali teu dijabah, dua kali teu dijabah, tilu kali teu dijabah, haju geungesan bae. Tapi yatim piatu jeung fakir miskin, lamun kurang dibere ulah gede, leutik bae ngadoakeunna terus bae. Haju nyana mah aju nyana nanti ngomong baik, ai Mang Haji Wahab teh Ki Wahab can ka dieu deui. Emang kunaon? Sing panjang umur sing ka dieu deui. Ai ge eueuh Ki Wahab ai ge aja pendi teh ku galeden. Geus kitu bae nya ge. Ai sia kunaon? Lok merek. Nyana mah koret merepet dur-dur pet. Apa parah teh mah? Kan aya koret doang, aya koret merepet, aya koret dur-dur pet. Eta kan parah tah. Ai koret doang mah koret doang, ka batur doang, ka tatangganya nama ka anak nama biasa nyana jeung anak pemajikan loyat. Eta ngaranna koret. Aya koret merepet maka tatangga ka batur henteu ka anak ka pamejakeun ge henteu, eta ngaranna koret merepet. Nah, mun boga salaki ka pemajikan tilok mere, ka anak tilok mere, eta ngaranna koret merepet. Aya deh koret merepet dur pet. Terakhir tamata boro-boro jang batur jang nyana nage hese. Nyana boga duit tapi lamunan ngarokok yang ngarokok neangan nu boga rokok menta aing. Oh di Belaraja mah aya di Cisoka. Tah eta ngaranna koret merepet dur pet. Nyana aya biasa meuli es padahal mah duit boga. Kieu bedek dibelikeun hook lah cek cenah teh. Kebe neangan batur nu meuli engke menta. Nah, nu kos kitu ngaranna koret merepet dur pet. Iya, asana siga deui ye. Asana aya nu kitu ye. Ulah nanya ieu mah asli. Tah, ieu Kangjeng Nabi Musa dibere konsep urang ngadoa ka Gusti Allah kudu bersih lisan jeung bersih kolbu. Dilanjutkeun ku Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi urang ibadah ka Gusti Allah nomor kahiji kudu boga ilmu. Moal beres lamun teu boga ilmu, neangan ilmu jang ibadah ka Gusti Allah moal aya di sakolahan. Dek neangan rukun wudu di SD moal aya. Dek neangan rukun salat di SMF moal aya. Dek neangan ilmu maca kitab di sakola moal aya kajen buku mah aya naga di pondok pesantren. Jang ibadah ka Gusti Allah di pondok pesantren sageusna boga ilmu ngalaksanakeunna kan kudu bersih lisan bersih kolbu. Jacak Kangjeng Nabi aya jelema salat sageusna salat rapih jasa ti mimiti wuduna datang ka salat rapih tetapi di jero kolbuna lain menghadap ka Allah hayang kaalem ku kabogohna salat naon. Jelema salat rapih jasa salatna. Mun loba jelema angel salatna, tapi lamun loba jelema mah cepet jasa. Contohna sia ye. Mun salatna, nya mah kos kitu lamun aya jelema duha ge 24 rakaat. Masyaallah. Tahajud ge beurang peuting. Asal loba jelema. Tapi lamun jelema tilok duha, tilok tahajud. Ieu lain salat, siksa. Ilmu aya ngalaksanakeunana henteu bersih kolbuna teh jadi ibadah. Sieun urang lamun kadinya sieun. Sok geura teh jadi ibadah. Teu jadi ibadah sama sekali. Seluruh ibadah urang salat tapi lain menghadap ka Gusti Allah aya kadua. Henteu lillah, hayang kalem lah ku tatangga, hayang kalem lah ku mitoha, hayang kalem lah ku makhluk. Eueuh nanaonan salatna. Urang zikir sakitu ngegecrek bae zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sia zikir bae naon? Naik pangkat. Nanaon. Dada. Sia maca izqala deui naon? Melet aing. Melet satu lah kalau mau omong nyeri hate aing. Nanaonan paling ge situna bae meureun puyeng nu dipeletna. Ge lamun kenal lamun teu nyana nu puyeng. Cakos itu nanaonan. Salat nanaonan lamun teu lillah. Zakat nanaonan lamun teu lillah. Haji nanaonan lamun teu lillah.
puasa nuku urang bakal dihareupan sakedeung deui teu lillah moal bisa malam yada qaula zur wal amala bihi jelema nu teu ninggalkeun ucapan jorek yakni bohong jeung pagawean anu bohong falaisa lillah hajah Allah teu butuheun karena jelema ninggalkeun dahar nginumna ngan sakadar lapar hungkul matak sig hade urang tinggal sabaraha deui menurut cek ahli falak qot'i seluruh falak sebab 7 darjah 7 aya nu 8 darjah aya ge salah sahiji kitab nu genep darjah nu kamari kuku lagi dicaritakeun jatuhna adalah pada hari Sabtu ijtima'na malam Jumat di urang bakal aya nu puasa pa Jumat di urang ge bakal aya keces bae eta meureun lain kitab atawa salah ngareken lain itibana Jumat ngan engke itu naon ngaranna hilal nama malam Sabtu cek ahli falak qot'i hisab qot'i Sabtu adapun ru'yat tunggu pemerintah geus kajen teh urusan pemerintah urang mah ngalaksanakeun puasana sing hade sebab puasa teh tapa lamun urang puasana sarua jeung Kangjeng Nabi sarua jeung para sahabat sarua jeung para aulia Allah engke urang dibere bobotohna dibere Lailatul urang ge nyaho ngaran doang teh Lailatul Qadar nyaho ngaran doang hese manggil Lailatul Qadar teh hese sebab naon kudu tapa udah dahar tina nginum tina jima di samping eta horeng napaan mata napaan celi napaan irung napaan sungut napaan leungeun napaan suku ulah dipake maksiat Allah bakal mere Lailatul Qadar inna anzalnahu fi lailatil geus pada Arafah ngagenyai Lailatul Qadar teh bejana ngagenyai bejana mantap pula greget jasa ke Haji Peli aduh tadi ningali Lailatul Qadar di mana di Puri pas mana Lailatul Qadar di Pura aya awewe putih ping-ping nang ngongkong ngagenyai kita kolot-kolot bloon budak bloon ieu mah kos kitu Lailatul Qadar jurig teh mah abnormal ya Allah tah seperti kos gitulah lumadak mimiti urang dengan ilmu jang ibadah ka Gusti Allah ayana di pondok pesantren lumadak ketika aya jelema ngadirikeun pondok pesantren kulama masyaallah terenyuh hate ketika lempang ti dieu terus lempang ka Jawa Tengah ka Jawa Timur ningali adegan pondok pesantren walaupun santrinya 5 10 20 hate terasa bungahna luar biasa ieu nu sabenerna menu asli mah sanajan pondok pesantren modern ge teu salah ngan nu asli jasa eta nu asli jasa mah eta kadeleuna mah kiai teh garala kadeleuna mah kiai teh lamun kapanggih jeung jelema manggihan jelema nu keur main gaplek galak kiai goblok teh budak gaplek maluli hai menang teh sia menang sit aing tawa lain kiai tawa tas eta ge lain kitu atuh kiai mah mun bener teh teurak ditembak teh teurak ku golok kakarak datangan teh jelema nu main gaple sepak habek galak kiai mah minimal ngomong kapanggih jeung tukang ngadu kotok ngareka kapanggih jeung nu minum jeung nu minuman galak kiai mah anu minuman galak, nu mabok galak, anu zinah galak, anu judi galak kiai mah. Terusiklah jelema anu ngadu kotok, terusiklah jelema anu mabok, terusiklah jelema anu zinah. Teu ngeunaheun ngadenge suara kiai. Teu ngeunaheun. Padahal hakikat nama eta kiai teh lain sakadar nyarekan sanyarekan-nyarekana. Asli nama heuh sia teh ieu deuk ka neraka. Ulah ka neraka. Hayu ka dieu sia ka dieu. Ulah sok adu kotok beta mah ka neraka hayu.
Jadi kiai eta sebenarnya mah galak teh ngajakan ka sorga. Teu kahartikan ku urang goblok teh budak. Endahan mabok bae eureun sia mabokna. Galak eta kiai, padahal mah kiai subut da galak teh keur ngajakan ka sorga. Keur ngajakan ka sorga sia lamun ku aing diantepkeun ngan jahanam sia. Kiai galak eta ngajakan ka sorga. Bata Kanjeng Nabi ngajak ti mimiti lalaunan naik, rada keras naik datang ka keras, naik datang ka perang. Kadeleuna mah perang cek Kanjeng Nabi kaula. Padahal mah kaula teh keur ngajakan ka sorga melalui perang. Kadeleuna bukula teh galak jasa ka jelema, padahal mah keur ngajait jelema supaya ulah ka neraka. Kula diturunkeun ke alam dunia titah nyalametkeun manusia-manusia. Ku cara kula sorangan menang ti Gusti Allah ti mimiti lalaunan nu bisa alhamdulillah henteu naik dia datang ke perang aslina keur ngajakan ka sorga. Diajaklah ku Kangjeng Nabi urang titah ka sorga, jalan ka sorgana Al-Qur'anul Karim hudal linnas. Dilanjutkeun ku ari ilmuna ku para ulama. Salat jalan ka sorga. Nu mantap kiai ngajakan salat bae. Hei salat. Hei salat. Eta teh keur ngajakan ka sorga sebenarnya mah. Hiji pendi ge di mana gitu. Hei salat sia salat. Ke masjid. Nyana kos gitu, nyana HS. Calo nyana mah calo salat. Tilok ngasihnya. Tilok berjamaah dongengna hiji pendi berjamaah salat. Aya nyana mah berjamaah mun jadi imam. Menjadi imam aing bagian anak ngamamung ke heula aing. Eta kos kitu mah teu jadi ibadah. Jadi jahanam. Rek mun hayang nilai sosok jahanam, ieu. Tah. Sia de. Jadi ieu Kangjeng Nabi teh dititah ngajakan umat ka sorga. Jalan ka sorgana salat, jalan ka sorgana zakat, jalan ka sorgana haji. Jalan ke sorgana ieu ku ari puasa. Urang mah ku ari ieu mun nyaritakeun puasa kan geus teu aneh. Dah tu sapira puasa komo santri mah. Santri mah puasa anu dijempingkeun sagala. Jemping nya mah atuh, pokona magrib ya teu buka aja mah. Wow, terus bae. Lamun puasa pelet kos gitu kan. Jemping santri. Oh nanaonan nyaritakeun puasa di santri teu karasa. Teu karasaeun, tapi lamun di lembur nyaritakeun puasa aduh nya urang puasa deui nya. Aduh asana eungap jasa ieu puasa. Di lembur mah kos gitu. Deui boga anak 2. Yang puasanya ngap kurang. Emang saya teu kuat puasa. Aing mah lain teu kuat puasana. Pamajikan ge nu taun itu encan lunas bajuna. Ieu kuat deuk puasa deui pasti geridit deui kan. Puyeng aing ka pamajikan aing. Jadi indikator bersihkan puasa batak hutang-hutang nuker ieu pamajikan nu encan lunaskeun ku ari apa engke ngamimitian deui hampang. Tah ieu udah rek Ramadan santri teu aneh puasa teu aneh jasa. Tapi di lembur masih kene araraneh sebab naon santri mah geus nyahueun jalan ka sorga. Sebab sapopoe di pondok pesantren geus teh aneh ngabahas puasa teh geus teh aneh rukunna syaratna geus pake lalab ku santri mah. Aya anu tilok saur-saur santri mah. Tilok saur cenah mah, tilok santri. Bener bener lain lalagan kula manggihan santri sababaraha saur. Bablas maksudna nyana hees udang-udang subuh. Teh saur. Tapi cuek bae santri mah udah aing teh saur jeung teh. Geus tahu masalah lah. Masalah jatuh santri mah. Barang buka kodo. 2 piring aslinya 2 piring nu ieu buka nu ieu kodo sahur ambo budak teu kira-kira. Tah ieu puasa teh tapa jalan ka sorga. Nu mantak aya puasa urang mah umum ngaranna ngan sakadar teu dahar teu nginum teu jima. Tapi ai ceuli mah ngadenge musik terus bae, mata mah neulekeun barang haram terus bae, ngomong kadang-kadang ngocoblak bae terus bae. Nah ieu mah puasa nu kos kieu hampir dikhawatirkeun. Ja puasa asli nama apa? La taj'alan ramadhana syahra fukahatin, ulah dianggap ulah dijadikeun Ramadan teh bulan ngeuneunahan hatta tuqaddu bil jamili fununu. Sehingga diaya-ayakeun
kahirupan kadaharan jeung inuman nu jamil nu ngeunah nah ieu puasa nu kos kieu hampir teu ditarima hampir masyaallah mangkana urang kitu kabehan nah turutan gua para wali Allah komo ka Kanjeng Nabi mah geus urang nginumna ge geus ala kadar bae ke daharna ge ala kadar bae komo mun aya korma mah korma hiji cukup aju ka masjid mantep tuh kayak aya ge di Cisoka ge masih ka masjid heula menurutan Kanjeng Nabi kunaon sasiripit dua siripit korma hiji mah korma eueuh ge jambu jamu hiji isukna kitu deui sih mah hebat amat lain hebat aing teu gablegan naon goblok gan hebat tapi hebat gitu lamun jelema teu boga naon daharna kos kitu barang daharna bukana hebat mah hebat ngan kurang hebat mah hebat ngan kurang pati hebat nu hebat mah kolak aya kopi aya susu aya es aya rujak aya tapi nyana tetep bae nginum nangan seukur cai putih 3 legut ieu ditinggalkeun nya salat maghrib mantep salat dihajar atuh keneh tama sarua bae tama tah ieu ulah sebab tapa nah ieu keur carita ahli-ahli Allah di bulan Ramadan teh tapa geus urang lamun nyaritakeun kiai anu marareunang Lailatul Qadar teu kudu dicaritakeun komo Buya Cidahu almarhum guru urang ge dici naon kitu ngaranna Abah Ucu aya bisik-bisikna Abah Kula masyaallah kemudian atuh kiai-kiai nu sejen bisa tapana bulan puasa tekanyahoan bulan puasa teh tapa coba ge orai koros bahkan tilok tapanya nama asal aya bancet leg aya kupu-kupu kadok si betak masyaallah betung na gendut mantak nu gendut koros aya bae suku jelema ya ku jada digegel dikencengkeun ora diantepkeun ku jana tarik huntuna cumplak kabeh huntuna teu karasana kan ateul doang eta tilok puasa tapi orai taneuh masyaallah disempar-sempar cicing bae lamun encan katincak mah dikukumaha cicing keur tapanya nama komo bulan mulud mah orai taneuh mah tapa sakalina ngegel cek masyaallah mun teu kaburu kakaretan di dieuna naik ka dieu moal kebal langsung ka jantung isdek selesai gagah jasa orai taneuh mah mun hayang nyaut ieu selesai orai taneuh bae ngan kabur kakaretan di dieuna ieu berarti lamun nyaritakeun kos kitu teh aya bukti. Nah, iyalah nu sok tapa mah kiai kanyahoan nu sok tapa jeung nu henteu tapa lain kanyahoan dina naonna efek hikmahna bakal timbul. Hikmahna sebab ilmu alfiyah mah akur, ilmu fatul muin akur, ilmu tasawufna dina kitab nama sakadar ilmiah mah akur bae. Ilmu naon tafsir akur hadis akur eta keneh kitab nama ku urang diaji eta keneh tapi beda kok ieu mah berhikmah kok ieu mah henteu kok ieu mah berhikmah kok ieu mah henteu nu berhikmah mah tapa teu kudu bebeja ulah gaganggu aing nya keur tapa beuh una naonan mah kos kitu jadi aya tapa nu asli mah ulah ngomong ulah tenang aya jelema bangun anu biasa bae nginum dahar malah gembul itu lain tahap atuh kus kitu tapi kita mun jelema nahan tahan kajun kukumaha ge ta ieu urang dibere di bulan Ramadan teh titah puasa samakom urang makom awam puasa awam naik jelema nu hayang deukeut ka Gusti Allah sebab
gambaran di jero hate nangan sakadar Allah. Urang makan gambaran di jero hate teh puasa teh buka. Gambaran teh buka kieu. Saparapat jam deui kabuka geus di kieu-kieu bae rokok. Sengit neuleuh deui ka jam. Kopi. Sengit neuleuh deui angel kabuka angel. Di deuleuh deui gunana tuh lalai geus kaluar teh can lalai. Sebab lawan awas gambaran di jero hatena puasa teh ngan sakadar teu dahar teu nginum teu jima begitu magrib nu kagambar ku urang inuman dahar buah dan lain sebagainya datang kadinya puasa anak gambaran di jero hatena ge datang kadinya ketika naik ahli thariqah nu geus lempeng ka Gusti Allah aya mah aya bae di dahar ba di dahar gambaran ieuna ka Allah nu mantak lain deui geus jana mah langsung di jero hatena ge gambaranna Allah mulai langsung dibaca babacaan astagfirullah dek buka teh istighfar heula minimal 3 kali kabelah dituna 70 kali dek buka tenang mantak deuleukeun ge kiai-kiai Abah Ucu Abah Kulat ieu mah keur carita naon geus eueuh ieu abahna komo buya mah di kursi kieu bangunna bangun nyantai teh bangunnya coba ge kiai-kiai sarua hayang bae sia orek koros ge bangun nyantai tapi lamun aya anak cilok ngirikeun mun aya anak ditanya biasa kan lamun kebal tak anak diuknya pindah api-api embung kaganggu ke diuk deui henteu awas ya kali itu abah keur ibadah teu kos kitu jasa jadi jelema moal ka anak ge teu kanyahoan anak mun aya anak dinya ditanya anu ieu nya ditekeun jelema gede ieu beres angel bae ta anak dirinya api-api nyidu ke selek di mana deui henteu ieu mah lain abah lagi baca Quran sono dulu dah ya ini baru dapat semikro sok jasanya nama asal ditelepon we ditelepon wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi alihatan yad'un urang geus kring-kring attakhidhu wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ma li alladhi bener tante si budak orenganan bohong hayang ka alam doang asal ditelepon jam sabaraha bae wa ma li la a'budu alladhi kakarak diangkat halo atuh mun ge meureun maca Quran henteu eta deui ieu asal jam sabaraha bae beurang bae maji halo wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi jelema blondes ieu hayang ka alam ayo jelema gede ye dikajawa orenganan keur ka Allah hate beres tidinya langsung maca sholawat karak nahari mulai Allahumma inni as'aluka jannata wa a'udzubika min sakhatika wan nar ya azimu ya azimu ya azim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir li dzambal azim fa innahu la yaghfiru dzambal azim illa al azim as'aluka rahmatika allati kul asya kulla syai anta firali dzunubi ka Gusti manteng jadi eta bangan sakadar laris beres karat siga babarengan sigana biasa hate ka Allah cek tadi ge gambaran di jero hate bakal nganterkeun urang datang kana naon nu ku urang digambarkeun gambaran urang teh puasa awam dipaksa-paksa ge awam bae supaya naik saeutik lempengkeun hate teh sebab ieuna geus terjaga kabeh terjaga hatena ka Allah
lamun jelema nu kitu sakabupaten nu kitu di kecamatan bahaya negara untung masih kene aya nu kitu komo lamun geus kolbuna ta'alluqna ka Allah lamun teu ka Allah ngarasa batal puasa masya Allah iyalah jelema-jelema nu bakal dibere Lailatul Qadar henteu kudu di Mekah teu kudu di Madinah sangkilang di urang puasa model kos kitu yakin bakal menang Lailatul Qadar bahkan para wali Allah lain di bulan Ramadan bae menang Lailatul Qadar di luar bulan Ramadan ge ngarasakeun nikmat seperti Lailatul Qadar teh sering. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sing hade urang ibadah di pondok pesantren neangan ilmuna. Sanggeus di pondok pesantren menang ilmu ngalaksanakeunana supaya lempeng ka Gusti Allah neanganlah ahli Allah. Neangan ahli Allah urang moal bisa. Urang moal bisa maca alfiah lamun henteu babarengan jeung ahli alfiah. Urang moal bisa maca Fathul Muin lamun teu babarengan jeung ahli Fathul Muin. Urang moal bisa maca Bukhari lamun henteu babarengan jeung ahli Bukhari. Urang moal bisa ibadah ka Gusti Allah lamun teu ngabarengan ahli Allah. Mun moal bisa. Urang hayang deukeut jeung Allah hese. Sakumaha ceuk Kangjeng Nabi Musa. Padahal atuh babari sabenerna hayang deukeut jeung Allah mah. Ente deket jeung Habib Lutfi deket jeung Habib Lutfi lain lalagaan Habib Lutfi teh ngarendeng ente jeung Habib Lutfi pan Habib Lutfi mah teh ka Allah bae atuh berarti kan urang deket jeung Allah bener teh nah eta prinsip eta deketan ahli Allah ngarendeng jeung ahli Allah urang teh keur ngarendeng jeung Allah sebenarnya mantep kula rugi malam ieu ngarendeng ieu ahli gaple atuh eta aing ngarendeng jeung jurig sebenarnya mah ieu mah. Yang tunjuk ka tukang. Kumaha ngarendeng da sok geura. Ente ngarendeng jeung ahli korupsi. Berarti kan ente ngarendeng jeung setan. Ente ngarendeng jeung pamalingan. Atuh ente ngarendeng jeung jurig. Ente ngarendeng jeung geus mun tadi teh. Mun tadi. Naon gara? Ente hayang ngarendeng jeung Allah hese rendengan ahli Allah mantak di zaman sahabat di zaman Kangjeng sahabat ngadareun ke Kangjeng Nabi cak Kangjeng Nabi ulama ieu teh teu kapisah antara kura jeung Gusti Allah dicari umat bahkan hayang bajuna bahkan hayang sagala rupana ku sebab naon hayang deukeut jeung Allah kabelah dieuna para wali Allah gambaran lain lalagaan urang hese ka Allah bersanding jeung ahli Allah kieu we urang deukeut ka jeung Allah sebab di jero hatena aya Allah Masya Allah eta konsep urang hayang bisa geura geus sapoe dua poe bareng jeung ahli Allah bakal kena faed urang kabeleteran lain deui rarasaan sebab aya nur ilahi urang deukeut jeung cai kapetelan cai tiis bae mah aya kapetelan urang jeung entuk jeung minyak kapetelan minyak jeung ahli Allah moal kudu kebal 1 menit 2 menit sajam 2 jam bakal terasa ka urang sinar ilahi sebab naon di matana aya Allahan di ceulina aya Allahan di leungeunna aya Allahan di irungna aya Allahan Allah eta teh sinar-sinarna bakal nyulusup ka urang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teangan ilmu di pondok pesantren jang bekal hirup ka Gusti Allah naon hartina boga banda loba ai di akhirat bakal disiksa naon hartina boga jabatan anu luhur di dunia di akhirat bakal disiksa eueuhna naonan sebenarnya di bos-bos di bapak-bapak di komandan-komandan di dunia ai di akhirat horenganan dibeulem naonan teangan ilmu ieu pondok pesantren supaya nyaho bag-bagan ibadah geus nyaho takribna riyadna fatul muinna kabelah dituna jang makena encan meujeuhna lamun encan ikhlas teangan ahli Allah teh ahli ikhlas jeleba lamun geus ikhlas biasana loba lalagaan di mana bae justru waliullah eueuh teu lalagaan kabeh sok geura kabeh kitab-kitab da teh lalagaan malulu
lamun eker nyaritakeun ka Allah na tegas geus jadina kabeh kitu eueuh nun teu lalagan Gus Dur nyelenehna lain lalagan kuari Habib Lutfi pohara jasa Habib Ja'far mah komo mun kapanggih jeung Habib Ja'far urang mah belu malah mah mun teu nyaho mah tapi lamun geus nyaho masyaallah jeung Habib-habib anu lain sering lalagaan atuh emang ngabuyan teu lalagan lalagaan jasa komo abah coba jeung kula asal datang pula kata kadeuleung ngejebina bae eta lalagaan kan ngaranna terus sebab naon zahirna geus teu dianggap batinna ka Gusti Allah sebab naon zahir mah dibagus-bagus ge urang salat rapih tapi batinna teu ka Allah teu jadi salat tetapi jelema salat puluya-puluya misalna tapi batinna ka Allah jadi gitulah coba teh agan ahli Allah deketan supaya orang bisa ikhlas lamun geus bisa ikhlas bakal nikmat maca Quran bakal nikmat lain makhraj jeung suara tapi aya energi anu hese dicaritakeunana ketika orang geus bisa ikhlas salat hayang deui lain hayang kalem ku sasa hayang kalem ku Allah bari henteu aya capek aya energi anu urang sorangan ngalaksanakeunana bertanya-tanya kok bisa kuat sih kitu keneh urang puasa lamun geus bisa ikhlas bakal aya energi nikmat ngeunah luar biasa kitulah ahli-ahli Allah nu mantak di ngaranan Habibullah kakasih Allah sebab pikiranna geus ka Allah bae ieulah awalna pondok pesantren almarhum Kiai Bakri di dieu nyana ngadidik murid-muridna ketika kula dicaringin sok ngadenge bae ki Bakri kemudian atuh babarengan jeung adakna di ditu di mana dicaringin jeung kula eta Kiai Sayuti kemudian Kaji Udin bareng jeung kula alhamdulillah nyana mah jadi kiai atuh kula mah jadi kos kieu alhamdulillah nah iyalah mimitina mantak hayang ibadah di mana bae teangan pondok pesantren nu malem ieu urang keur ngahaolan almarhum almaghfurlah Kiai Haji Bakri urang doakeun kadua kali mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana tarima amal ibadahna dilegakeun di kuburanana caangkeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala keluargana mudah-mudahan diberi tawakal ku Gusti Allah bisa ngalanjutkan perjuangan bapakna dalam rangka li'ila'i kalimatillah melalui pendidikan pondok pesantren almarhumah nu kamari nembe pupus anu atuh naon kitu sering nyambung jeung simkuring ka Cilongok urang doakeun hajah sakala hajah nama al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rupina urayan dina haul menjelang Ramadan dicekapkeun sakieu jang urang mudah-mudahan urang dibere kuat ngalaksanakeun ibadah ka Allah terutama nu urang rek dihareupan yakni puasa jeung mudah-mudahan rada ngageser saeutik tina taun kamari mah urang puasa teh biasa bae kuari rada dilempeng-lempengkeun pikiran urang ka Allah gambarkeun di jero hate akhirat jeung Gusti Allah nya akhirna mudah-mudahan orang kabehan dihijikeun jeung guru-guru urang jeung para wali-wali Allah utama nama jeung Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakitu bae Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in Ya Allah ya Rabbal Alamin Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummat Sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan
وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم اجعل نعمتنا دائمة ودولتنا قائمة وأولادنا وتلامذنا علماء وأولادنا وتلامذنا علماء وأولادنا وتلامذنا علماء ولا تسلط علينا ظالما ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا سلمنا يا الله وسلم ديننا ولا تسلب وقتنا إيماننا وارزقنا يا الله خير الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.